Assalamualaikum Besti. Wah enak rek masak jengkol balado hejo da kabitan empo di warung Padang. Nyieun anglah warung. Pasekan heula jengkol nabim salabim abrakadabra anggeus. Lamun batur mah nyieun balado jengkol atau nyieun semur jengkol tadi kulub bari abi mah digoreng dah yang tere. Terus heula jengkolna kana minyak panas bari jeung can panas anger tara sabaran teh. Baheula sok cara ricing heula sing harari deung. Nungan jengkol asak ayeuna urang nyieun bumbuna. Cabe hejo bawang bodas bawang beureum tuh geuning meuni harari deung geus sararabus kana chopper ku sorangan. Tempo heula jengkolna geus asak can dina katel bisi garelu. Tuh geuning geus asak Besti. Tah lamun geus asak teh langsung asupkeun kana cai. Caina mah cai biasa we cai tiis supaya naon itu supaya hipukeum heula sakedeung sabari nungguan ngeueum teh ayeuna urang gorengkeun heula bumbuna. Sing asak bumbuna make seuneu leutik we ayeuna urang peperekan jengkolna. Ame teu lila mah ulang keprok anggeus tuh tingali. Urang tingali heula bumbuna geus asak can tah tamahan cai lamun sakira geus asak mah tong loba teuing caina saeutik we. Bumbuan uyah gula bari gulana ge beak ieu ge urut krimi lape. Pecin penyedap asup pokona mah nya entong amis teuing ieu teh dominan gurih we pokona mah. Geus asak bumbuna ayeuna asupkeun jengkolna. Moal lila da geus asak jengkolna ge tingali Besti menikot ka cikruh kieu. Geus urang jahitkeun ieu geus teu kuat hayang dahar. Mimiti diburulukeun kana piring kot geus kumetap ieu lambai. Tingali Besti meni geus teu kuat uruy ieu ke heula rek mam heula nya. Ieu mah jeung jengkol hungkul ge nikmat Besti. Pokona mah kitu we abi mah mun nyieun jengkol balado atau jengkol semur teh tara dikulub soalna mun dikulub teh lila. Ragok masakna ge ukur saparapat digoreng we tah geus digoreng heueuh jiga tadi. Dibruskeun kana cai keueumkeun sakedeung tong lila 5 menit oge hipu Besti. Jeung leuwih gancang digoreng we deui da dikulub mah lah menikot lilana. Sakitu heula tutorial ti abi nya ieu teh da kuduna mah make daun jeruk kan pedah eueuh jadi henteu.